lahir pemaskaan karakter penting. Jadi palar dan itu lagi itu hidup. Ayat riwayat. Lahir pemaksaan Galagar Odeng. Jadi palar jadi tuladun pikeun hirup kaharupna. Ngagalagar ngabahu raksa. Ngawangun babarengan tahta raja. Pikeun rahayatna ku karya anu nyata. Wastu kancana raja kalu perseka sewana sang Sri Baduka raja kalu nu perseka nu jadi lambang negeri lain Bye.
sorangan.